Pasangan Roket. Pam! Masuk kali ini pemirsa. Tendangan roket dari Ganjar Kurnia. Naon Mang cengar-cengir. Hehehe, si Akang. Aduh. Sehat Kang, sehat. Alhamdulillah Mang. Keur naon? Iya, tos nempo live streaming main bola. Mamang cager. Cager jag-jag waringkas. Lalajo live streaming na ember. Eh, PSGC main live streaming. Emberna make wifi Mang. Lain make wifi. Zaman baheula ieu mah tinggal ti kolot, tinggal ti uyut. Menang tapi. Alhamdulillah menang Kang. Tina drama adu penalti. Sabaraha-sabaraha jadi nama? Geus reuwas. Mimiti 1-0 menang. Ya. Kabalos 1-1, terus 2-1. Kabalos deui 2-2. Aduh, mamang teh mending geus reuwas. Eta perjuangan berat nya. Ah, berat kacida. Eta teh ayeuna asup ka sabaraha? Ayeuna asup 4 besar PSGC teh. Berarti semifinal Mang. Tinggal salengkah deui. Iya, alhamdulillah Mang. Oh, mudah-mudahan menjadi juara Mang nya. Oh, atuh PSGC juara Nusantara. Ayeuna Ciamis ogenan pasti juara Asia deui tina kebersihan. Alhamdulillah, mudah-mudahan Mang. Ciamis teh Mang sabenerna mah bisa juara dina segala hal Mang nya. Tah, eta kumaha ogenan pimpinanana Nya, di mana-mana ge kumaha bupatina. Nya, ngagenjotna Mang nya. Semangat Mang nya. Semangat ayeuna tiap OPD bersih. Bakat ku cinta ka Ciamis. Heeh, ira deui main eta PSGC. Ya engke di bejaan. Arek lalajo. Arek. Oh, engke di bejaan ku Mamang. Kurang kali itu lah. Ka mana? Ka imah. Minjem ek lalajo drakor nya. Bisa, bisa. CO, bisa. Bisa. Emangnya. Nya sok. Bener. Nya. Kumaha babacana ieu? Ah, biasa we bismillah. Minjem lah. Aduh, alhamdulillahirabbil alamin, hatur nuhun ka tim PSGC anu nyandak seungitna Kabupaten Ciamis. Singacala menyala PSGC di Nusantara.